Bismillahirrahmanirrahim. Wal masyu amamal masayihi, wal masyu sarang lempang amamal masayihi diharapun pirang-pirang guru. Wanita ul walidaini jeung agero indung bapana bismihi makalawan ngaranna itu walidain. Wagosrul yadaini jeung umbah dua leungeun pitini ku tanah belok. Wa tahawunu jeung lalawara bisolati kana migawe salat. Wa khiyatatu saubi jeung ngaputan pakaian atawa baju. Wa huwa bariyari itu saub eta ala badanihi tetep dina awakna itu jalma. Wa isra'ul huruji jeung buru-buru gagancangan kaluar minal masjid di jero masjid. Wa takbiru jeung isuk-isuk. Wa tabkiru atunya sarang isuk-isuk bithihabi berangkat ilal aswaki ka pirang-pirang pasar wal batu jeung kendor atawa talangke firujui dina balikna min hati itu aswak. Watar ku goslil awani jeung tinggal nangumbahna pirang-pirang wawadahan wasira ukasril khubji jeung sok meuli bubuk roti. Minal fukoro iti pirang-pirang jalma pakir asu ali anu sok jajalu. Wa itfa usiroji jeung mareman damar atawa lampu bin nafsi kalawan dirina ditiupnya maksud nama kalawan nafas. Wal kita batu jeung nulis bil kolami ku kolam atawa ku pena almaku di anu ditalian. Wal imti satu jeung nyisiran rambut bimistin ku sisir maksurin anu pecat anu huntuna eueuh saware. Watar ku doai anu pecah rompangnya. Watar ku doai jeung ninggalkeun ngadoakeun lil walidaini ka indung bapa. Wata'ammumu jeung make sorban koidan barina diuk. Watasar wulu jeung make calana panjang ko iman bari nanang tung wal bukhlu jeung koret. Wahua jeung ari bukhlu teh taman usaili nyegah ka anu jajalu ka anu pepenta. Mimma nyatana tina perkara yap dulu anu leuwih ieu emma indahu di itu jalma. Watap tiru jeung urangan nafkah wahua jeung ari taktir teh eta atadiku ngarupak-rupak fin nafaqati dina nafkah. Wal isrobu jeung leleuwihan wahua jeung ari itu isrob teh eta mujawazatu tawasuti ngaliwat tina pertengahan. Dakaro parantos nyaritakeun hukana ieu wa huwa tasa suwaifi Imam Suwaifi titik. Wa qala sallallahu alaihi wasallam wa qala sareng parantos ngadawuh saha sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairul umuri kana lafad khairul umuri. Khairul umuri aripang alus-alusna pirang-pirang pertengahan. Perkara teh awsatuha eta anu pertengahanana itu umur. Wa qala sareng parantos ngadawuh saha sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-khuluqu al-khuluqu kana lafad al-khuluqu. Al-khuluqu aribu dipekerti as-sayyi'u anu goreng yupsidu eta ngaruksak itu khuluqu al-amala kana amal kama sapertikeun perkara yupsidu anu ngaruksak naon al-khuluqu ka al-asala kana madu.